Bismillah, innalhamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dzurriyyatihi kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala azwajihi wa dzurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ba'du, fa inna khairal hadits kitabullah wa khairal hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Al-ayat wallahu a'lam bimuradi. Al-Quran surat Al-Imran ayat ke-18. Hadirin ahli pengawasan rahimani wa rahimahullah. Selanjutnya bahwa lanjutan di kitab Madatul Aqidah, yakni Ar-Rukn Tsani al-Iman bil Malaikah, rukun kedua daripada rukun iman setelah menjelaskan rukun awal. Rukun pertama yakni beriman terhadap Allah, Ar-Rukn Tsani rukun kedua al-iman bil malaikah, beriman terhadap malaikat-malaikatnya Allah. Pertama, al-murad bil malaikah, bahwa anu dimaksud dengan malaikat, al-malaikat khalaqun min khalqillah min alamil ghaib, bahwa malaikat teh khalaqun min khalqillah, mangrupikeun satu makhluk di antara makhluk-makhluk Allah, suatu ciptaan di antara ciptaan-ciptaan Allah, anu mana bahwa malaikat tersebut min alamil ghaib, termasuk tina alam gaib. Khalaqahumullah min nurin, bahwa malaikat diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala min nur, tina cahaya, wa hum munqaduna li amrihi ta'ala, dan mereka tunduk terhadap perintah Allah Ta'ala, tidak ada yang membangkang. Lahum qudratun ala tamasuli bisuratin mukhtalifah, dan mereka para malaikat memiliki kudrah, kekuasaan atas izin Allah Subhanahu wa ta'ala alam tamassul, bikin berubah bentuk, bisurin mukhtalifah, dengan bentuk-bentuk yang beraneka. Nah, itu pertama, bahwa mengenal para malaikat diuraikan di dia bahwa dimaksud dengan malaikat anu orang wajib beriman terhadap malaikat, bahwa malaikat sami mangrupikeun makhluk di antara makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala, diciptakan ku Allah Subhanahu wa ta'ala, anu mana bahwa para malaikat tersebut termasukna min alamil ghaib, termasuk tina alam gaib. Tina alam gaib tertangkap ku panca indera, tidak tertangkap ku panca indera, kumaha termasuk karena alam gaib anu didahulukeunna adalah keimanan. Anu mana bahwa asal penciptaan malaikat diciptakan dari cahaya. Lamun jin diciptakan tina seuneu, lamun manusia diciptakan dari tanah, dari saripati tanah. Anu mana bahwa para malaikat memiliki kekhususan, mereka diberikan kekuasaan atas izin Allah Subhanahu wa ta'ala, bikin berubah bentuk gitu. Bisa mancala putra, mancala putri gitu bahasa Sundana, berubah bentuk dengan bentuk mukhtalifah yang beraneka ragam. Dalilnya adalah dawuhan Allah Subhanahu wa ta'ala mengenai para malaikat tersebut di Al-Imran ayat ke-18, syahidallahu annahu la
illa huwa. Allah menyatakan, Allah bersaksi annahu la ilaha illa huwa, saestuna henteu aya sesembahan anu berhak diibadahi kalawan bener illa huwa kecuali mung anjeunna nyalira yakni Allah subhanahu wa ta'ala. Wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti. Oke, para malaikat juga bersaksi, bahwa annahu la ilaha illa huwa, saya ilah yang berhak diibadahi kecuali anjeunna wungkul yakni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulul ilmi qaiman bil qisti. Oke, para ahli ilmu qaiman bil qisti anu menegakkan kebenaran sami bersaksi annahu la ilaha illa huwa. Artosna bahwa para malaikat oke sami bersaksi bahwa tiada ilah yang berhak diibadahi kecuali hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Artosna bahwa para malaikat sebagai makhluk dina kategori makhlukna sami sareng langit jeung bumi, sami sareng insan, sami sareng jin, sadayana mangrupikeun makhluk ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sareng adauh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khuliqatil malaikah min nur, bahwa malaikat diciptakeun tina nur, tina cahaya. Saur Rasul, wa khuliqal jannu mim marijim minna, jeung jin diciptakeun ku Allah mim marijim minna, dari api yang sangat panas, tina suluh anu kacida panas. Wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum, jeung Adam geus diciptakeun mimma wusifa lakum, tina perkara anu geus didadarkeun ka aranjeun, sebagaimana ku aranjeun diketahui bahwa Adam tersebut diciptakan dari tanah liat. Rawahu Muslim, hadis riwayat Muslim juz 4 halaman 2294. Tata mengenai aslul khilqah, asal penciptaan malaikat, anu mana di garis bawahi malaikat diciptakan daripada nur. Salajengna fayajibul iman bil malaikah ismalah wa min ilminas tafsilan wa minhum Jibril, Mikail, Israfil, Malik dan seterusnya. Maka wajib ka urang sadaya beriman terhadap malaikat ismalan secara global, secara umum, bahwa hanya Allah yang tahu mengenai jumlah malaikat secara pasti. Di Al-Quran dinyatakan wa may ya'lamu junuda rabbika illa huwa, daya nuningan kana junuda rabbika kana tentara Rabb anjeun illa huwa kecuali amung Allah subhanahu wa ta'ala. Junuda rabbika ini yakni para malaikat. Sehingga jumlah malaikat secara pasti hanya Allah yang tahu, anu jelas seueur pisan gitu. Jumlah nate sapertos dina hadis riwayat Bukhari Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan mengenai Baitul Ma'mur anu aya di langit ka-7, anu leupeungan jeung Ka'bah posisina. Saur Rasul bahwa Baitul Ma'mur tersebut setiap hari tidak kurang dikunjungi oleh 70.000 malaikat. Kalebet ka Baitul Ma'mur teuwih deui teh, untuk kembali deui teras anjeunna kitu deui 70.000 malaikat kumaha dinten sapertos kitu. Tadina hadis Bukhari Muslim. Tidinya biasa kurang disimpulkan bahwa jumlah malaikat sangat banyak, hanya Allah yang tahu. Nah, orang wajib beriman secara global, secara ismal, bahwa malaikat Allah subhanahu wa ta'ala jumlahnya sangat banyak, hanya Allah yang tahu. Wa min ilminas tafsilan. Oke, orang wajib beriman yang diketahui nama-namanya secara terperinci, anu mana nama-nama malaikat tersebut anu dasarnya adalah dinyatakeun dina Al-Qur'an sinaran sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antawisna malaikat Jibril, Mikail, Israfil, malaikat Malik sinaran anu sanesna. Taurat wajib beriman karena nama-nama tersebut secara terperinci. Anu teu diketahui urang beriman secara umum saja. Hanya Allah yang tahu. Salajengna mengenai sifatul malaikat, sifat-sifat malaikat, bahwa al malaikatu
malaikatu kasiruna, bahwa para malaikat tersebut kasiruna sehingga la ya'lamu adaduhum illallah, tidak ada yang mengetahui jumlah mereka secara pasti illallah kecuali hanya Allah. Itu mengenai jumlahnya. Salajengna walahum awsafun kasiratun. Oke, bahwa para malaikat tersebut memiliki sifat-sifat yang banyak. Minha di antawisna kata sifat jisim malaikat analahum ajnihatun. Kumagi para malaikat tersebut memiliki wujud asli gitu. Memiliki wujud asli dan malaikat tersebut berbentuk fisik. Tidak seperti yang dikatakan bahwa malaikat hanyalah hiasan kekuatan daripada sifat kebaikan yang ada dalam diri makhluk. Itu bertentangan sama Al-Quran. Anu mana bahwa jelas anu sahih bahwa para malaikat tersebut memiliki berwujud fisik, memiliki wujud, ada wujud asli. Nah, wujud aslinya analahum ajnihatun, bahwa mereka yakni para malaikat memiliki sayap gitu. Kata kurang wajib diimani sepertos anu disifatkan ku Allah dina Al-Quran. Sareng dinyatakan dina hadis sahih Nabi SAW bahwa malaikat Jibril memiliki 600 sayap. Pernah katingali ku Nabi SAW dibukakan satu sayap hampir pinuh di masrik karena memenuhi ufuk gitu. Satu sayap jangjang malaikat Jibril. Jadi kegaduhan jangjang para malaikat. Kaduana annahum yas'aduna wa yanzilun. Sifatan para malaikat yas'aduna sok naik kaluhur itu hibar wa yanzilun oke nyirorot turun. Katiluna annahum yuhibbuna wa yabghadun, bahwa para malaikat tersifat dengan yuhibbu, mencintai. Malaikat sok dikaresep sok mencintai wa yabghadun oke malaikat sok membenci. Jantan ayat cinta dan benci dina diri malaikat tersifat dengan sifat resep jeung geuheur malaikat oke. Kaopatna annahum yusalluna wa yastaghfirun, bahwa malaikat yusalluna sok salat wa yastaghfirun sok alistighfar, bahkan bersolawat dari malaikat gitu. Eta mengenai sifat-sifat malaikat kurang wajib diimani. Bahwa secara fisik mereka memiliki sayap, kemudian secara fisik mana sok naik sok turun, oke, tersifati dengan sifat cinta dan benci, bisa mika geuheur para malaikat oke bisa mika resep. Kaopatna bahwa aranjeunna bersolawat oke salat anu diparentahkeun salat aya sok alistighfar. Katiluna wa dhaiful malaikat, mengenai tugas-tugas para malaikat. Al malaikatu asnafun walikulli sinfin wadhifatun muayyanatun, bahwa para malaikat asnafun terbagi ke beberapa kelompok, walikulli sinfin dan setiap kelompok wadhifatun muayyanatun ayat tugas-tugas tersendiri. Wa min dalik di antawisna malakul wahyi, aya malaikat tukang nurunkeun wahyu. Aya oge yakni malaikat Jibril kan mengurusi wahyu, malakul jabal, malakul jibal, malaikat penunggu gunung, penanggung jawab gunung, anu ngurus gunung. Malakun nafki fisur, aya malaikat anu tugasna niup sangkakala engke di poe kiamat. Salajengna al malakul muwakkalu bil janin fi batni ummihi, aya malaikat anu ditugaskeun al muwakkalu bil janin, menjaga janin kibat ni ummihi dina rahim ibuna. Eta janin nu aya dina rahim ibuna ditanggung jawab dijaga ku malaikat. Aya ge malaka al-qabri, dua malaikat penjaga kubur. Salajengna secara tugas aya ge al-hafadzah, malaikat anu tugasna menjaga al-hafadzah, ngajaga manusia, ngajaga hamba-hamba Allah, sehingga disebut malaikat penjaga al-hafadzah. Sehingga seorang manusia bersareng keinget dina naon, padahal lian pangamun mararuka, lian cepilongnya mararuka, tapi henteu kalebetana naon, tah di antawisna didinya dijaga ku malaikat hafadzah anu ditugaskeun ngajaga ku Allah Subhanahu wa taala. Dan aya malaikat penjaga namina malaikat
hafadha. Salajengna secara tugas aya khazanatul jannati wan nar, aya malaikat penjaga surga jeung neraka, termasuk salajengna hamalatul arsy, malaikat anu tukang memikul aras. Ieu mah tugasna teh manggul aras. Ari aras teh adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala anu terbesar. Sepertos dina Al-Qur'an dinyatakeun wa yahmiluna arsy rabbika yauma idzin fawqahum samaniyah. Jeung dina poe harita dipanggul eta aras Allah Subhanahu wa taala ku 8 urang malaikat. Wa yahmiluna arsy rabbika yauma idzin fawqahum samaniyah. Dina poe harita aras Allah dipanggul ku 8 urang malaikat. Eta disebutna malaikat arsy, malaikat purah manggul aras. Salajengna malaikatus sayyarat li huduri majalisiz zikri. Aya malaikat anu tukang karitu ka dieu menyebar li huduri majalisiz zikri, pikeun menghadiri majlis zikir. Suatu majlis, sadana majlis tersebut dibacakan Al-Quran sinaran sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dina majlis tersebut ayat mi'amut Allah Subhanahu Wa Taala, majlis zikri, majlis zikir mengingat Allah Subhanahu Wa Taala. Nah dihadiran malaikat, tugasna ngahadiran majlis zikri. Salajengna malaikatul mubakirina ilal masajid. Aya malaikat anu ditugaskeun pikeun lil mubakirina ilal masajid wa yantadiruna salat. Aya malaikat anu ditugaskeun purah pangheulana ilir ka masjid. Aya malaikat anu dipiwarang ku Allah Subhanahu wa taala lil mubakirina ilal masjid, anu segera pangheulana datang ka masjid wa yantadiruna salat. Jeung gawean eta malaikat teh nunggu waktu salat. Yad'u baringan doa Allahumma ighfir lahum Allahumma arhamhum. Anu mana-mana bahwa malaikat tersebut ngadoakeun pikeun jalema anu datang pangheulana ka masjid jeung jalema anu sok nunggu salat ku malaikat tersebut karena ditugaskeun pikeun jalema anu segera datang ka masjid. Malaikat tersebut ditugaskeun pikeun jalema anu sok menunggu waktu salat, yakni ditugaskeun pikeun Allahumma ighfir lahum Allahumma arhamhum. Pikeun ngadoakeun doana teh Allahumma ighfir lahum Allahumma arhamhum. Ya Allah pamugi Allah ngahapunten ka aranjeunna, Allahumma arhamhum. Ya Allah pamugi Allah ngarahmat ka aranjeunna. Janten anu sok pangheulana datang ka masjid bari nunggu waktu salat gitu, berarti betul-betul diulang. Tah eta didoakeun ku malaikat. Allah teh ngahajat ngutus malaikat anu gaweana teh pikeun ngadoakeun jalema anu bersegera datang ka masjid anu sok menunggu waktu salat kalawan doana teh Allahumma ighfir lahum Allahumma arhamhum. Ya Allah pamugi Allah ngahampura kana dosa maranehanana. Ya Allah pamugi Allah ngarahmat mengasihani maranehanana. Anu mana anu doa malaikat pada aya penghalang gitu. Dan malaikat mah adalah sosok makhluk anu maksum, anu terjaga tina dosa gitu. Malaikat mah maksum eta mah terjaga tina dosa sehingga doa teh mustajab. Lamun malaikat ngadoakeun pasti diijabah ku Allah dan aya penghalang oge. Benten sareng ngadoakeun teh anggar we yakuna khaufan wa raghabah. Berdoa ke Allah dengan ras, dengan harap dan cemas yang tadi ijabah ku Allah kumagi penghalangnya sudah bisa yakni dosa. Dari malaikat mah teu aya penghalang, da sosok makhluk anu maksum anu terjaga tina dosa. Tah didoakeun ku malaikat Allahumma ighfir lahum Allahumma arhamhum. Salajengna aya malaikat anu al-kitabah anu tugasna mencatat amal baik dan amal buruk. Sepertos dina Al-Quran surat Qaf ayat 18 mayal fitu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tepati-pati terlontar satu ucapan pun terlontar di jalema
di anak Adam ila ladaihi raqibun atid, terkecuali dicatat oleh dua malaikat yang mengawasi dan mencatat. Sapali raqib atid sebagai nama malaikat, sapali itu hanya sebatas tugas, yakni mengawasi dan mencatat. Anu jelas bahwa aya malaikat anu ditugaskeun ku Allah kurang nyatetkeun omong-omongan jeung amal-amalan si hamba. Dalilna dina Al-Qur'an mayal fitu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tepati-pati terucap satu ucapan pun yang baik ataupun yang buruk ibaratnya dicatat ku para malaikat. Sehingga satrasna ageh malaikat anu bertugas sebagai qabdatul arwah, tugasna pikeun nyambut nyawa. Qabdatul arwah malakul maut pikeun qabdatul arwah pikeun nyambut nyawa, nyambut ruh. Salajengna malaikatul muwakkaluna lirrih, malaikat anu ditugaskeun pikeun mengurusi angin. Angin teu semata-mata berhembus, rek angin tarik atau angin kumaha wae itu diurus ku para malaikat atas dasar perintah Allah Subhanahu wa taala. Angin tersebut berhembus, rek angin kumaha wae buktina berhembusna secara sepoi-sepoi atau angin ribut, angin puyuh sinaran anu sanesna itu muwakkalun, diurus oleh para malaikat. Aya malaikat anu ditugaskeun khusus pikeun ngurus angin. Salajengna malaikatul muwakkaluna lil matar, aya malaikat anu ditugaskeun ku Allah pikeun mengurusi hujan. Iraha hujan kudu turun, iraha hujan kudu ditahan, tapi urang memohon hujan ulah ka para malaikat. Eta mah hanya petugas. Gaduh-gaduhna anu nugaskeunana yakni ka Allah Subhanahu wa taala. Eta termasuk kana al-umurul ghaibiyah min khasaisir rububiyah, termasuk karena urusan gaib anu khususnya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga lamun memohon hujan kasalian Allah dihukumi sebagai perbuatan syirik gitu. Eta mah kadah ka Allah Subhanahu wa taala. Eta mah termasuk karena al-umurul ghaibiyah, berlindung tina neraka, memohon surga, eta ge berdoa hanya kepada Allah Subhanahu wa taala meminta. Tah eta hujan teh diurus ku para malaikat atas dasar perintah Allah Subhanahu wa taala. Eta mengenai wadhaiful malaikah, tugas-tugas para malaikat. Salajengna samratul iman bil malaikah, mengenai buahna beriman terhadap malaikat. Lil imani bil malaikati samratun minha, beriman terhadap malaikat memiliki buah minha, yang talisna buah beriman terhadap malaikat. Pertama al-ilmu bi uzmatillahi ta'ala wa quwwatihi, lamun beriman ke para malaikat, orang mempelajari sifat-sifat malaikat tersebut bakal memiliki ilmu bi uzmatillahi ta'ala wa quwwatihi, bakal terang kumaha agungna Allah Subhanahu wa taala, kumaha kuatna Allah Subhanahu wa taala. Kubagi malaikat pernah kanawarkeun ka Nabi sallallahu alaihi wasallam tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ka Thaif di Baledogan. Malakul Jabal itu malaikat penanggung jawab gunung nawarkeun diri pikeun ditinggalkeun ieu gunung ka lembur Thaif. Tapi ku Rasul tadi satujuan kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, pamugi Allah nuduhkeun ka kaum murid fa innahum la ya'lamun, saestuna mereka teu apal tadi. Eta kan peristiwa eta dina hadis malakul jabal nawarkeun diri. Kumaha gunung dipanggul sakitu badak dibebeutkeun ku malaikat. Itu menunjukkeun kumaha raksasa badanna makhluk Allah menamina malaikat. Termasuk kan dina sayapna satu sayap wae malaikat Jibril bisa nginuhan ti masjid di maghrib. Kumaha lamun dibeberkeun nepi ka 600 sayap. Dibeberkeun satu sayap wae nginuhan ufuk timur dan utara. Sehingga bakal mengetahui kumaha agungna, kumaha besarna Allah Subhanahu wa taala jeung perkasa kuatna Allah Subhanahu wa taala. Sehingga timbul rasa khasyah sieun ku Allah Subhanahu wa taala, henteu calutak henteu babanianan ngalanggar kana aturan Allah Subhanahu wa taala.
Kumagi para malaikat anu sakitu perkasana dipasihan keperkasaan ku Allah sifatna teh layak sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Aranjeuna tara pernah ngabantah kana naon diparentahkeun ku Allah wa yaf'aluna ma yu'marun senantiasa ngalaksanakeun sami'na wa ata'na langsung kana diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala anu secara fisik mah luar biasa kuatna. Kaduana syukurullah ta'ala ala inayatihi bi bani Adam. Buah beriman terhadap malaikat bakal aya syukur ke Allah taala, berterima kasih ke Allah taala ala inayatihi bi bani Adam, atas pangraksa Allah Subhanahu wa taala ka bani Adam. Kusabab Allah parantos tugaskeun malaikatul hafadzah. Tadi aya di antara tugasna malaikat adalah sebagai penjaga bani Adam. Tah sehingga dijaga itu kadieu oge gitu. Aya tugasna ngajaga janin eta dijaga ku para malaikat sehingga timbul terima kasih bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala atas penjagaan Allah Subhanahu wa taala dengan sababiyah mutus malaikat hafadzah. Katiluna buah dina beriman terhadap malaikat mahabbatul malaikah wal unsi bihim. Mahabbatul malaikati wal unsi bihim, punya rasa cinta terhadap malaikat, wal unsi bihim, oke merasa terhibur bunga dengan keberadaan para malaikat. Anu mana bahwa sifatan malaikat dina hadis dinyatakan bahwa malaikat moal asup ka hiji imah anu dina imah tersebut aya patung jeung gambar oge aya anjing kan gitu. Lamun di eta imah di hareupna aya anjing di jerona aya gambar moal asup malaikat. Lamun malaikat teu asup teu lebet ka eta bumi kusabab aya patung jeung aya anjing, anu masuk adalah jin kafir gitu. Sabab jin kafir sieun para malaikat. Lamun malaikat teu aya asup jin diangih. Ternyata salah sawios dina hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa malaikat moal asup ka hiji imah, dina imah tersebut aya patung jeung aya anjing. Kaopatna at-tahaffud minhum wa mimma yaktubunahu 'alal insan fayahrisu 'alal ta'ati wa yatrukul muharramat. At-tahaffud minhum buah dina beriman ka para malaikat, at-tahaffudu minhum menghafal mereka, wa mimma yaktubunahu 'alal insan menjaga mereka, wa mimma yaktubunahu 'alal insan menjaga mereka, berhati-hati terhadap malaikat dengan pengawasan malaikat, dengan catatan malaikat. Kumagi tadi ke dina surat Qaf dinyatakeun teu aya terucap satu ucapan pun sadayana tercatat oleh para malaikat, sehingga menjaga diri bisa dicatat ku para malaikat. Payah isu alat taat wa yatrukul muharramat. Tah buahna teh payah isu alat taat, antusias karena ketaatan, wa yatrukul muharramat oge antusias bersemangat dina ninggalkeun kana paharangan. Sabab bahwa buah dina beriman ka para malaikat apal dina tugas-tugas malaikat aya tugasna pikeun mencatat amal baik jeung amal buruk si hamba, baik diucapkeun atawa dilakukeun tercatat, sehingga timbul kehati-hatian, timbul semangat pikeun melaksanakan ketaatan dan moal kaliwat ku para malaikat dicatatkeun. Oke, timbul semangat dina meninggalkan paharangan, sabab teu aya hiji dosa oge anu luput dina pengawasan para malaikat. Sok sanajan sok komo gitu bahwa anu namina dosa mah teu aya syarat rukunna gitu. Ari dosa mah pasti jadina janten sareng ketaatan. Didinya kudu aya keikhlasan, kudu aya syarat diterima, aya syarat rukunna. Belum tentu ditampina. Janten sareng namina dosa, eta mah pasti jadina. Sabab dina dosa tersebut teu perlu syarat sinaran rukun, teu perlu keikhlasan. Sehingga timbul semangat dina melakukan ketaatan, timbul semangat dina ninggalkeun paharaman sebagai buah dina beriman terhadap para malaikat. Salajengna mengenai cakupan
beriman kepada malaikat Allah Subhanahu wa taala aya 4 unsur gitu. Kedah mencakupkan 4 unsur sebagaimana anu tercatat di Syarh Ushulil Iman karya Syekh Ibnu Utsaimin. Pertama, bahwa beriman terhadap wujud atau nabi keberadaan para malaikat. Pertama eta bahwa orang cakupan disebut iman kepada malaikat. Yang pertama, orang kadang beriman karena wujud, karena keberadaan para malaikat. Keduanya, beriman karena nami malaikat. Sebagaimana para tertuang di Al-Quran sekarang hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Katiluna, beriman terhadap sifat-sifat malaikat. Orang kadang beriman terhadap sifat malaikat, baik itu sifat khalqiyah, sifat fisiknya atau sifat khuluqiyah, sifat mentalnya malaikat, yakni layak sunnah ma'amarahum wa ya'maluna ma yu'marun. Kaopat beriman terhadap amalan-amalan sinaran tugas-tugas malaikat. Orang kadang beriman amal-amalan malaikat atau tugas-tugas malaikat seperti saudara yang tadi ayat malaikat yang ditugaskan ke Allah bikin menjawab hujan, malaikat yang ditugaskan ke Allah bikin menjawab angin yang tadi atur saudara yang tanggung jawab malaikat atas perintah Allah. Ayat malaikat yang tugas jaga janin dina rahim ibuna, ayat malaikat hafadah ngajaga jelema berang jeung penting gitu. Sinaran anu sanesna tah teh kada beriman. Kakara itu termasuk beriman terhadap malaikat lamun mencakup karena 4 unsur tadi. Pertama, beriman karena wujudnya malaikat. Kedua, beriman karena nami malaikat. Ketiga, beriman terhadap sifat-sifat malaikat. Keempatnya, beriman terhadap amalan sinaran tugas malaikat. Selanjutnya mengenai wujud malaikat, ia dinyatakan di Al-Quran surat Fatir bahwa malaikatnya memiliki wujud. Itu seperti dinyatakan orang-orang anu parantos menyalahi karena Al-Quran bahwa malaikat itu ayat eksistensinya wujudiyahnya hanya merupakan sifat kebenaran pada diri seseorang. Tasana sekali, tapi malaikatnya bukti wujud ayat. Sebagaimana dinyatakan Allah Subhanahu wa taala mengenai wujudiyah malaikat, alhamdulillahi fatiris samawati wal ardh. Segala puji kagungan Allah fatiris samawati wal ardh, sebagai pencipta langit dan bumi. Ja'ilil malaikah, Allah anu parantos ngajadikeun malaikat rusulan sebagai utusan Allah. Malaikat sebagai utusan Allah ulah-ulah dipiwarang ku Allah tadi oke, dipiwarang nyebut nyawa, dipiwarang nyatetkeun amal jalema, dipiwarang doa dan jalema bersegera datang ke masjid bari menunggu waktu sholat dipiwarang Allah rusulah eta sebagai utusan Allah. Uli ajnihatin, saudara Allah para malaikat tersebut memiliki sayap gitu. Ciri fisik teh gitu. Maka anu menyatakan malaikat hanya sebuah hiasan daripada sifat kebenaran yang ada pada diri seseorang itu bertentangan sareng Al-Quran surat Fatir ayat 1 oke. Sareng hadis sahih saudara Allah uli ajnihatin, malaikat memiliki sayap masna wa sulasa wa ruba, aya nu gaduh sayap teh masna dua gitu. Wa sulasa aya dipasihan sayap teh 3, wa ruba aya dipasihan sayap teh 24, da saeureun malaikat teh jelas yazidu fil khalqi ma yasha. Allah nabihan fil khalqi dina eta penciptaan ma yasha sesuai sareng kehendak Allah Subhanahu wa taala. Innallaha ala kulli syai'in qadir, saestuna Allah maha kuasa atas segala sesuatu. Anu hadis sahih malaikat Jibril mah kaduhan 600 sayap gitu. Selanjutnya dauhan Allah Subhanahu wa taala Quran surat Al-Anfal ayat 50, walau tara id yatawaffal ladina kafarul malaikah, lamun teh anjeun ningali id yatawaffal ladina kafarul malaikah, dina waktu para malaikat ngawafatkeun orang-orang kafir. Id yatawaffal ladina kafarul malaikah, dina waktu malaikat nyabut nyawa orang kafir.
Kumaha nyebut nyawana teh yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Ari orang-orang kafir mah yadribuna wujuhahum wa adbarahum, digebukan ku malaikat teh wujuhahum beungeutna dihareup jeung ditukang dicabut nyawa geus kitu bari disiksa ku malaikat gitu. Wadzuqu adzabal hariq, bari jeung disebutkeun wadzuqu adzabal hariq, dan rasakanlah adzabal hariq, siksaan api yang membakar. Waliyadu billah gitu. Nah eta bahwa di dinya ya kan jadi bukti bahwa malaikat sanes mun sekadar sifat kebaikan merupakan kiasan, tapi aya wujud aslina gitu. Aya bentukna gitu. Anu pernah katingali Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga dina Al-Qur'an walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Nabi sallallahu ningali bentuk wujud asli malaikat Jibril sakali ini di Sidratul Muntaha. Sebesar kali saya menunjukkan di Sidratul Muntaha ada melihat malaikat Jibril 2 kali gitu Rasulullah. Di langit dan di bumi gitu. Waktu di bumi dan waktu di Isra dimirajkan di Sidratul Muntaha wujud asli malaikat Jibril. Oke, bahwa malaikat tersebut biasa berubah bentuk gitu. Anu mana berubah bentuk seperti dina hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, anu mana malaikat Jibril pernah sumping kapayunan para sahabat, anu mana dengan wujud syaribu bayan siyabi, dengan pakaian anu kacidah bodasna, anu acuk serba bodas, syaribu sawadi sa'ri, anu rambutna kacidah hideungna gitu. Acukna kacidah bodasna, acuk serba putih, katingali musyarat para sahabat gitu. Nuju ngariung seserakan sahan Rasulullah SAW dina hadis riwayat Muslim. Ujug-ujug tiba-tiba sumping sosok seorang laki-laki anu memakai baju serba putih, syaribu bayar disiabi, oge rambutna syaribu sawadi sya'ri, kacidah hideungna la yuro asaru safari, teka tingali ayat tapak bercak perjalanan jauh. Biasanya lamun kata orang asing datang dari orang dinya jaya kenal sareng layak dikumin ahadun, jaya kenal di antara abdi sadaya sahabat gitu. Eta nunjukkeun bahwa eta lain jelema tapi malaikat gitu. Sehingga bertanya ke Nabi SAW tentang iman, tentang Islam, tentang ihsan. Dina wujud seorang laki-laki anu tampan, anu rambutnya sangat hitam, berbaju serba putih gitu. Usaha tadi kan bisa berubah bentuk karena bentuk anu beraneka ragam atas izin Allah Subhanahu wa taala. Dan kada hai para malaikat mah sana dibatasi berubah bentukna karena bentuk anu pikaru jinten anu pipikasieun. Kumaha jin oge bisa berubah bentuk deui gitu. Nah hari jin mah kana berubah bentuk anu pikasieun atau pipikakilaun. Ai malaikat matara di zaman Rasul yang menyebutkan ke seorang laki-laki tampan, nusuk disebut dengan Dihya al-Kalabi. Dihya al-Kalabi seorang laki-laki yang tampan, dikara sepen gitu nya rupa nanti, caranya rupakeun dikasieun nanti tapi pikarucin. Selanjutnya bentuk sinarang sifat para malaikat gitu, mengenai penamaan malaikat anu paratos tadi gitu di antawisna adalah malaikat Jibril. Kita sedang satrasna kata oke urang wajib beriman ka nami malaikat. Selanjutnya bentuk sinarang sifat malaikat, wajib urang diimani bahwa baik sifat khalqiyahna atau sifat khuluqiyahna. Sifat khalqiyah sifat jisimna gitu. Sifat jisim jirimna malaikat anu asli tadi gitu. Atau Nabi biasa oke berubah bentuk atas dasar izin Allah Subhanahu wa taala, wajib urang iman. Kaduana mengenai sifat khuluqiyahna, sifat kebaikan aya dina diri malaikat. Malaikat adalah sosok anu maksum, terjaga tina dosa. Karena malaikat tidak memiliki nafsu, baik nafsu makan atau nafsu birahi gitu. Beda jeung jalma memiliki sifat nafsu, baik itu nafsu makan atau nafsu birahi atau sifat sabunya gitu. Sifat sabunya
sifat buas gitu. Kumaha kisah itu anu ngabedakeun manusia jeung binatang teh dina natikiahna. Dina segi eta mah kana kesamaan sareng binatang. Mata kal insan hayawan natik gitu. Manusia adalah binatang yang berakal. Dina pada memiliki birahi seperti binatang yang memiliki sifat buas. Dina jelema nu kumaha wae aya potensi baik dan potensi buruk gitu. Bisa memiliki sifat samunya yang memiliki nafsu birahi. Tah malaikat mah tidak memiliki hal yang demikian. Anu aya dina diri malaikat adalah sifat kebaikan sebagaimana dina Al-Qur'an surat At-Tahrim ayat ke-6. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Wahai orang-orang anu beriman, jaga diri aranjeun jeung keluarga aranjeun tina neraka. Anu mana waquduhan nas wal hijarah. Anu mana bahan bakar neraka teh suluhna gitu, sehingga burung tekan disuluhan teh naon bahan bakar teh kai sanes. Annas wal hijarah. Bahan bakar teh jalema wal hijarah jeung batu. Waquduhan nas wal hijarah. Bahan bakar neraka teh manusia jeung batu. Maksudna batu anu dijieun patung dipake sesembahan. Patung orang-orang pembesar nu dipatungkeun teh biasa orang-orang anu besar dianggap tokoh-tokoh pembesar kudu disembah-sembah. Alaiha malaikatun giladun syiddah. Anu mana bahwa neraka tersebut dijaga ku para malaikat giladun syiddah, anu kasar dan keras gitu. Keras dan kasar sesuai sama perintah Allah Subhanahu wa taala. Ngan kaituna la yasunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Masih kasar jeung keras oke anak la yasunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Teu pernah ngabantah sedikit pun ka Allah ma amarahum kana perkara anu diparentahkeun ku Allah. Malaikat anu giladun sidad kasar jeung keras teh la yasunallaha ma amarahum. Teu pernah ngabantah kana perintah Allah wa yaf'aluna ma yu'marun, senantiasa ngalaksanakeun naon bae diparentahkeun ku Allah. Eta mengenai sifat kebaikan dina diri malaikat, yakni la yasunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sehingga dina segi taat ka Allah dina Al-Qur'an surat Al-Anbiya ayat 27, la yasbiquna bil qauli wa hum bi amrihi ya'malun. Tara diulang ka para malaikat bil qauli dengan ucapan wa hum bi amrihi ya'malun, jeung hari aranjeunna para malaikat atas perintah Allah senantiasa dilaksanakeun. Tah kitu janten malaikat adalah sosok anu maksum, terjaga dina kesalahan, oge senantiasa taat kana naon diparentahkeun. Urang wajib beriman karena sifat fisikna malaikat anu pantos diuraykeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis sahih oge mengenai sifat khuluqiyahna anu pantos diuraykeun ku Allah Subhanahu wa taala di antarana dina Al-Qur'an la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Termasuk dari malaikat untuk memiliki nafsu sehingga malaikat berkembang biak seperti manusia. Manusia jeung jin mah memiliki nafsu sehingga berkembang biak gitu, berkembang biak ke akal gitu, memiliki nafsu dan kawin sehingga tina kawin tersebut sehingga berkembang biak. Malaikat seperti itu karena tidak memiliki nafsu. Perbentengan sareng jin. Selanjutnya mengenai malaikat sekarang tugasnya anu parantos diuraykeun tadi tugas-tugas malaikat. Selanjutnya mengenai berapakah jumlah para malaikat, jumlah secara pasti hanya Allah yang tahu. Dalilna dina Al-Qur'an surat Al-Mudaththir ayat 31. Wa may ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Sidarang sareng teu aya anu kuninga kana tentara Rabb anjeun jumlahna illa huwa kecuali hanya anjeun yakni Allah Subhanahu wa taala. Anu tadi dina hadis Bukhari Muslim Baitul Ma'mur wae saur Nabi dina waktu Isra Mi'raj posisina aya di langit ka-7 lempeng sareng Ka'bah cenah posisina di bumi ditaroskeun ka malaikat Jibril setiap hari teh dikunjungi ku 70.000
malaikat gitu. Terus itu ngalin tentara deui sanes deui ulah balik sanes ya mah gentos menunjukkan karena jumlah malaikat secara pasti hanya Allah yang tahu jelas sudah. Selanjutnya Allah Ta'ala mengenai keutamaan malaikat, orang wajib mengimani mengenai keutamaan malaikat. Dalilnya pertama bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ngaidobatkeun malaikat sareng Allah. Ngaidobatkeun teh ngahubungkeun menyandarkan penamaan malaikat sareng Allah. Anu fungsina teh idobat teh tasrif gitu. Karena ngamulyakeun. Seperti dina Al-Baqarah ayat 88 dihubungkeun ami malaikat kan sareng Allah. Maksudnya idobat tasrif dalam rangka memuliakan. Dawuhan Allah Subhanahu wa Ta'ala dina Al-Baqarah ayat 88 man kana aduwwan lillah sing saha jalma anu ngamusuhan Allah wa malaikatihi jeung ngamusuhan malaikat Allah wa rusulihi wa Jibril wa Mikala ngamusuhan Allah ngamusuhan malaikat Allah para rasul Allah Jibril Mikail sebatkeun namina dina Al-Qur'an malaikat Jibril malaikat Mikail fa innallaha aduwwun lil kafirin maka saestuna Allah musuh pikeun orang-orang kafir sehingga ngamusuhan Allah jeung ngamusuhan malaikat Allah ngamusuhan rasul Allah ngamusuhan malaikat Jibril Mikail itu adalah hukum kafir. Surah Allah fa innallaha aduwwun lil kafirin maka saestuna Allah musuh bagi orang-orang kafir. Al-Baqarah ayat 88. Tinggali di dinya aya wa malaikatihi gitu. Eta diidopatkeun malaikat sareng Allah gitu, dihubungkeun nu disandingkeun malaikat sareng Allah. Fungsina teh tasrif dalam rangka memuliakan. Kumaha kitu di sawios keutamaan malaikat senantiasa disandingkeun sareng Allah. Selanjutnya dina Al-Baqarah ayat 285 amana rasul bima unsila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Para rasul parantos beriman karena naon parantos diturunkeun ka dina Rasul yakni Nabi Muhammad SAW parantos beriman karena perkara anu parantos dilungsurkeun ka dina yakni Al-Qur'an min rabbih eta sumping nanti Allah. Walil mukminin orang-orang mukmin kullun amana billah sareng beriman ka Allah wa malaikatihi beriman ka malaikatna Allah itu malaikat dihubungkeun sareng nami Allah itu idopat litasrif dalam rangka memuliakan wa kutubihi wa rusulihi karena beriman karena kitab Allah wa rusulihi sareng para utusan Allah. Al-Baqarah 285. Kaduana Allah mengagandengkeun persaksian para malaikat sinaran persaksian Allah ngagandengkeun sholawat para malaikat sareng sholawat Allah digandengkeun disandingkeun. Dawuhan Allah nunjukkeun kana keutamaan malaikat. Dawuhan Allah Subhanahu wa Ta'ala syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Al-Imran ayat ke-18. Allah parantos menyatakan bahwa aya ilah anu berhak diibadahan kalawan